Tepi kaki wari, kereta api masih jadi salah satu sarana transportasi yang dipilih ke masyarakat Indonesia, utamanya ke lalampahan anu jauh. Ayeuna 24 lokomotif digunakan di daerah operasi 2 Bandung. Dina prona pikeun nyinglar kecelakaan, ketak ngararawat lokomotif turta gerbong kareta teh dikokolakeun ka lawan mayang. Nya kawas kitu kaayaan di jero depo lokomotif Bandung tempat ngararawat 24 lokomotif anu keur rumejehna digunakeun ku PT KAI daerah operasi 2 Bandung. Tapi kaki wari kareta masih jadi salah saji sarana transportasi anu dipilih ku masyarakat utamana keur lalampahan jauh. Minangka tarekah keur nyinglar kacilakaan, ketak ngararawat lokomotif turta gerbong kareta dilakonan kalawan mayeng. Manajer Humas PT KAI Daop 2 Bandung Ayep Hanapi netelakeun aya 10 lokomotif seri CC201, 3 lokomotif seri 203 sarta 11 lokomotif seri CC20 genep. Ari gerbong kareta aya 225 sarta 4 train set KRDE. Ketak ngararawatna dipaju saban poena, saban bulan sakali, 3 bulan sakali, 6 bulan sakali, sarta 12 bulan sakali di depo lokomotif Bandung. Ari keur ngararawat jero 24 bulan sakali dilakonan di Balai Yasa, Yogyakarta. Depo lokomotif Bandung memiliki sebanyak 24 lokomotif dengan 3 seri. Seri 201, 10 lokomotif. 203 3 lokomotif dan 206 11 lokomotif. Semua harus layak dan handal beroperasi selama 24 jam melayani perjalanan kereta api penumpang dan kereta api barang. Sebelum lokomotif dioperasikan di lokomotif ini dilakukan perawatan dan pemeriksaan. Di Dambrona, upama eta kareta cilaka atau katemperna kareta bisa dicek saharita. Tapi upama kacilakaan rongkah, kawas musibah tabrakan antar kareta di Cicalengka sawatara waktu katompernakeun, lokomotifna diganti kunu anyar lantaran anu heubeul geus teu bisa dipake deui. Budi Hartati, Bandung TV.